di HP bukan channelnya AA Muhibah Kru. Mama ibu sok ngatur subscribe ya, subscribe. Nah gratis kieu lain wa ila arwahi jami'il awliya khususan sesuatu qadiratul ilmi khususan ila rahimahullah nas'aluka Allahumma bi karamatihi wa rahmatihi wa salihi wa rahmatihi wa khususan kejuan akan dikini khususan haji marjuk Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukadana para patan Singaparna kota Tasik sigana karena rundutan ngajawab salam soratna kurang tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Munda lautna karamba para bahayangna cecembek munda riuk cukup loba hanjakal nu ngajawab salamna teu tamat kabeh. Melak jati sisi leuweung di jemuran make cai bisi tadi keur malaweung ajaran sakali deui. Siap? Siap. Mane ngawaleur? Bae. Mane kompak? Bae. Anaya? Menyanggunyar aya? Aya. Musila? Aya. Nu embok? Aya. Menangkep tuun? Aya. Untuk bukan duit? Aya. Astagfirullah. Usaha kita tuh usaha. Aya. Membuka hutang. Aya. Musuh punya kanyu ka emo. Aya. Senjata barokah kami ibu-ibu angkat kawas kadia ayeuna bukan hutang sing lunas. Amin. Amin tali kuda suara eta ciri nu gede. Cek cek cek. Mang salon tengah motoa. Cekap ieu unggul sareng sistem unggul kami enak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Angkat tribalna salid. Ibu ikhlas ngawaleur salam. Ikhlas. Ridho. Sadar. Teu kapaksa. Muga-muga nu ridho nu ngawaleur salam sadayana nu ikhlas ngajawabna ku Allah enggal dinasibkeun tiasa ka Mekah. Amin. Oyong ka Mekah. Daftar ajan. Cuma tu mimpi we heula.
Iya si Akang tukang kamera teh jiji wae. Nu kadua khusus kanggo nu ngawaler salam utapi kanggo para pemuda jeung para duda. Aya duda? Bagaimana cicingna? Mudah-mudahan para pemuda sareng duda nu ngajawab salam dinasibukeun ku Allah kenging jodoh anu geulis sapertos abdi. Cicing aki-aki temamin. Sanes ieu teh abdi mah ningali ibu-ibuna duh meni garulis. Sawareh. Angkat timbal deui Kang salon angkat timbal. Lanjut. Tela ieu tos jam 10:30 kumaha tuh? Siapna dugikeun ka jam sabaraha? Hah? Tepikeun ka jam 3? Siap? Siap? Asli? Astagfirullah. Masya Allah, ternyata ibu-ibu orang dia mah rido dibawa ngaji tapi ke jam 3 berarti ibu-ibu orang dia mah KBG ahli ngawanul. Alhamdulillahilladzi arsala abdahu liyuhdiyana sadulumati ilan nur. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Muhtar. Akan nyuwunkeun kursi hejo hiji deui. Wa ala alihi wa ashabihil akhyar. Masya Allah. Orang nomor 1. Nasihat kursi nuhun Kangnya. Didoakeun mudah-mudahan Akang sebitang di iman Islam. Abah. Naon abah teh jigan paling turun gini. Malam wae jika nu ngomong. Ya. Aduh, musibah di dadahan bagi-bagi. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala aidan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Al-ayat sadaqallahul azim. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma shalli wa sallim wa barik. Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Al-hadis sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Lahir Nabi nu sajati ngajadi sajarah anu abadi. Sok diperingati dipusti-pusti ku jalmi-jalmi terutami ku wargi-wargi nu hadir dina ieu wengi. Bingah dina hati sanubari abdi sabab ieu jalmi nu hadir jumlahna leuwih ti hiji. Sanajan beda-beda profesi, beda-beda potensi. Di antawis nu hadir pamengget sinareng istri, kaum buruh pagawe negeri, padagang sareng patani. Nu ngaregeregan kana arti dina ieu wengi saeureuna para ulama sareng para kiai. Bahkan dina ngaji sok aya pamuda jeung pamudi. Terutami sok dioyoban ku pemain inti teu bireng deui dina ngaji lolobana aki-aki jeung nini. Aya nini-nini. Aki-aki. Parawan. Second. Naon ari second? Barang kurut. Barang kurut teh sok disebutna rongsok. Aya di dieu rongsok. Pokoknya mah parabot aja dia sebangsa ning anu geus kurut-kurut
tapi sok kadang laku dijual deui eta teh ngaranna rongsokan. Emer kurut, CN kurut, KL kurut, eta teh rongsokan, termasuk awewe kurut oge karena astagfirullah umahnya awewe kurut rongsok disakseni ku langit sinaron bumi dina ieu wengi urang angkat di bumi rek milari pangarti ku jalan peringatan maulid nabi ngabandungan ceramah ti hiji istri nu asalna ti Pangandaran katelahna ti kecamatan Parigi. Mugi-mugi sadaya jalmi nu hadir dina ieu wengi sing payus mungguh Gusti, terutami kanggo panitia acara ieu peringatan maulid nabi ngahaturkeun nuhun dingah dina ati sok sanajan kaharep teu mere cai kopi. Mugi-mugi nu hadir dina ieu wengi sadayana kadang wargi di dunia sing jadi jalmi anu sajati, mugi-mugi di akhirat dijadikeun ahli sawargi. Kurang kompak amina. Tadi lain ayeuna. Si abah ge nang kolong wae amin mah henteu. Lahir Nabi anu mulia ngajadi sejarah anu utama. Sok diperingati dijadikeun hiji agenda dina tiap taunna ku urang sadayana. Kalabat dina waktos ayeuna ku panitia DKM Masjid Al Marzuki ieu acara dipelak ti anggalna direncanakeun ti awalna. Nu hadirna rupa-rupa jalma beda-beda kabisa jeung kaboga. Di antara nu hadirna ibu-ibu, bapak-bapak, para jemaah, para ulama, tokoh masyarakat terkemuka, rakyat, aparat desa. Dihadiran ku jajaka jeung wanoja, dioyoban ku duda jeung randa. Terutami ieu ka para bapak-bapak anu tiluan anu teu daek cicing ti tadi keur kamera. Mudah-mudahan sing ngeblank kamerana. Terutama sadayana ibu-ibu, bapak-bapak nu waktos ayeuna calik di bawah tenda sing payus munggu Allah Ta'ala di dunia urang jarali jalma anu bagja bari tarakwa, moga-moga di akhirat jaradi ahli surga. Masya Allah ya Rabbal Ibu, Bu, Ayah, hoyong ke surga. Repeh Bapak. Ayah soraan henteu. Ayah tuh. Tak iya ge bukti luan dihareup teh lalaki. Si eta mah teh nyora. Si abah ge sarua henteu. Langsung ngabingungkeun tah. Abah teh dah hirup. Nah kunaon teh nyora. Disebut ceng-celengan oyang. Nagas biasa sok derajat dites deui kadua kalina. Bu. Pak. Kalah suara jin. Keung. Pak. Matapunten palebah dieu mah Pak ieu panitia ngayakeun acara. Lamun eueuh ibu-ibu, lamun eueuh awewe moal sukses. Betul. Sabab semarakna suasana dina acara naon bae rupa berbentuk acaranya semarak suasana lain ku lalaki tapi ku awewe hidup awewe nu angkat ngaji ka dieu ayeuna ge lolobana nu garanei dina pangajian nu lariweuh ku pakean nu sok babari kabitaan ku tiung batur sok munyan manyun lamun salaki teu boga duit ngepes meer babari lewe ajengan runtag rumah tanggana alatan godaku ieu beuki tari curiga loba pejabat anu dipecat alatan kaolokku seueur pengusaha bangkrut katipuku musok nganyuk tara bebeja ka salaki matak dina neraka ge lolobana alhamdulillah astagfirullah hirup kocela kana neraka alhamdulillah
tong syukuran ojo. Naudzubillah min. Tapi lain salah ibu-ibu nu hadir ka dieu ayeuna mah sadana ge bakal gara di ahli surga. Amin. Katingali saroleha. Baraek ditiung sakalian keur ngaji mah. Abdi mah teu percaya ibu asare dititiung. Bener we tiung teh datang ka Imam Adi alun. Hareup. Arara. Bayung. Jawab ibu lamun awewe ditiung wae sae awon. Awon. Piraku keur dikeramas dititiung. Siap ya kutot. Tiung lain ciri santri, lain ciri istri kiai, lain ciri nu pinter ngaji, tapi ciri istri berbakti. Mun istri tara ditiung isukan bakal digantung. Luhureun seuneu hurung itu bendu anu agung. Naudzubillah min. Makanya punten ka neng-neng parawan-parawan ece-ece ibi-ibi nu ngarora angkat keluar tiungi ulah sok pake baju seksi bahaya. Kudu berbusana muslimah nutupan aurat. Komo ayeuna mah musim hujan. Lamun liar ti penting make baju seksi eta teh sok aya orai kobra. Orai kobrana sok liar ti penting bahaya. Bahkan di dieu mah orai kobrana ge tadi kopeah. Sekali macok nanti ngabahayakeun. Hai parawan kudu eling ieu zaman geus tiguling. Bagi dia loba maling-malingna teh tengah. Khususna ka kaum istri hirup kudu hati-hati sabab di zaman kiwari loba maling liang. Culik. Model jalma akhir zaman geus poho ka pangeran. Lamun hayang pamajikan tinggal ngajinjing di jalan, dibawa ke panginepan sapeting ucing-ucingan kawin karek 5 bulan geus ngais orok huntuan. Naudzubillah min. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Stop. Cing-cing cak wae. Al-Quran menjadi witan sekaligus jadi acara pembukaan. Ausan Al-Quran dipasiap ku ausan sholawatan dibiskalan dituturkan hempat berbayang sababarengan utamina tina eta ausan Al-Quran harapan sing janten pedoman. Ausan tina sholawatan anu dibiskalan sasarengan dituturkan ku urang selaku insan. Mudah-mudahan keberkahan eta sholawatan di urang sadayana di dunia pinangih jeung kabagjaan. Mudah-mudahan sadayana ku ausan sholawatan dituturkeun ku urang tadi sasarengan di yaumul kiamah ku Kangjeng Nabi babarengan di syafaatan. Beki saeutik nu amin. Ya rabbal berkah kasalamatan mugia salamina dicuralimpakeun ka paduka akhir zaman buktosna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kulawargina ka para sahabatna tabiin-tabiatna dugi ka urang sadayana nu janten umatna. Mudah-mudahan ngalangkungan ieu acara urang sadayana diangkeun janten umatna dihadirkeun ruh Kangjeng Nabi Muhammad dina waktu ayeuna. Mun ibu bapa ayeuna caralik di bawah tenda, mudah-mudahan jaga urang sadaya sing caralik di bawah bendera junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Master of ceremony kahartiin tuh paingan oloho hari aja teh ulah bodoh atuh sing apal saeutik-eutikeun mah bahasa Inggris. Ibu terang Inggris abdi mah makal kuncina mobil. Master of ceremony wios disundakeun eta teh hartina pengatur acara penertib wanci. Mun aki-aki nini sok nyebutna protokol. Iya panggil tentang MC nate. Mohon Pak Ustad doakeun sing panjang yuswana. Amin. Da upami teu aya Pak Ustad anu nga MC-an.
Bari lamun MC na korek ieu mik terus dikatawa teu dipasikeun ka abdi bareng abdi teu dipikeun ka isuk ke ciciwe gitu. Makana nuhun Pak Ustad, alhamdulillah Pak Ustad teh hafal. Nuhun pilih gentos men teh sareng abdi. Ieu mik tilas terus Pak Ustad, engke tilas abdi ku Pak Ustad deui. Dulu dihormat Ketua DKM Masjid Al-Marzuki, Masya Allah. Baru pertama kali Ketua DKM Masjid seorang perempuan, Bu Haji, sana kita teh Bu Haji Etin. Hah? Bu Haji Dokter Etin. Tepuk tangan buat Bu Haji. Ayeuna Bu Haji janten dokter, janten Ketua DKM. Saya tidak akan kalah, doakan sih jadi presiden. Amin. Pokoknya umpami abdi jadi presiden, Bu Haji Dr. Etin mual jadi ketua DKM di Masjid Al-Marzuki, ku abdi rek diangkat jadi menteri agama. Amin. Jurusan pertahlilan. Supaya di dia tahlilan. Menaya nomor rawat di dia sok tarahlil. Ulah nomor astagfirullahaladzim. Daya nukil muhaji dokter ieu teh aliran sesat. Ih, ari nomor rawat tarahlil nu hirup arudun Allah kitu teh. Allahumma shalli mamari. Lanjut. Doakan mudah-mudahan Ibu Haji Dr. Etin sing sehat panjang yuswa. Amin. Ini geus kan gitu. Nu dihormat Bapak Sekmat, oge nu dihormat Bapak Kepala Desa, desa naon ieu teh? Selawi aya taya pakuwuna. Bapak RT ngaya. Nu mana Pak RT? Oke, hola, ya Pak RT tidak kudu menampakkan diri. Sama biru-biru, nu hadir teh jelema, aya juri. Aya jelema panggil kaciri dinu caraan, juri mah dinu. Jadi lamun Pak RT ngajeng teh kaciri berarti RT teh numpuk. Astagfirullahaladzim, innalillahi. Ieu teh geuning ka RT nyebut juri. Ya Pak RT nya nu make tariung bareng ya. Rumah RT adi bawa yang barunya infus bawa ke rumah sakit. Ke RT nyebut juri. Allahumma shalli Bapak RT Utara Era tata lete. Bapak RW nusantran cagedek nyentuhan gawe. Ibu-ibu Nutara Wadu, bapak-bapak Nusaratia, para pamudi nu jembar hati, para pemuda nu jembar dada. Itu meni hese itu sudah. Dibantu sampai baju dokter. Tidak sama cici gua. Abah saya kata namanya. Abah Bajuri, Bajuri, Bajai, Bajuri. Saya sama kita tadi yang bertemu cepet mau ngambil. Tidak unggal kalian terseri wae cenah. Jadi timbul pertanyaan, apa sebenarnya di hati si Abah Bajuri? Aduh, Bapak RT, Bapak RW, ibu-ibu Nutara Wadu, bapak-bapak Nusaratia, ibu bapak haji nutuh ibadah kalau anu pinuji, ibu bapak guru nu pantas digugu payus ditiru. Sadayana jamaah urang kampung Ancol. Ancol mau jauh Ancol dengan dia weh. Kampung Ancol, Desa Selaawi, Kecamatan Selaawi, Kabupaten Garut. Sebentar Sumedang kita jalan ke Budol kan tadi tetenya Kabupaten Garut. Ini juga dodol. Alhamdulillah saya bangga terharu ieu nu hadir na jigana aya 7.000 mah jeung teu hadir ikhlas ibu ka dieu ridho diburuhan ku ibu dokter dipasihan artos ku Bapak Sekmat eta neng geuning jarajan aya nu ngajajanan saha mama sudah nanti panitia
diangkat karena pengawasan rutinan. Oh, sok aya pengawasan rutinan di dia. Supaya an abdi bade naroseula upami di Al Marzuki di Masjid Al Marzuki aya pengawasan rutinan, aya pengawasan mingguan osok kompak ieu seueur kieu jamaahna. Nu hadirna sok seueur kieu. Sok atuh jawab kunaon pangna ayeuna geuning loba kieu. Cek abdi ge pasti kadinya jawaban. Punten cek. Lamun ece nyebut hayang ningali abdi. Lamun bapak ini kadia hayang ningali abdi. Tuluy ayeuna pedah karena aya abdi seueurna ieu jalmi. Abdi sangat setuju. Abdi teu ridho. Salaresna abdi teu bungah gereg-geregan ku seueurna jamaah. Abdi teu bingas seueurna ibu jeung bapak. Kalau seandainya jawaban ibu bapak kunaon pangna euyeuh jeung loba acara ngaji ayeuna pedah aya mubalighah di Pangandaran. Sementara ayeuna di dieu pangaosan rutinan nu hadir dengan ukur limaan. Mohon. Sementara di dieu pangaosan mingguan nu hadir dengan ukur 10 urang bari eta keneh eta keneh. Jawaban ibu ditaros kunaon geuning dina mingguan mah ngan saeutikan karena nu ngawurugna nu cenapana teu aneh da kiai setempat. Awas. Yang perlu kita hargai bukan abdi diparigi, nu kudu dihargaan ku mah adalah ajengan setempat. Ibu boga-boga bisa ngaji lain meunang mapatahan abdi. Ibu tiasa rarakatan salat lain kain ngawurug abdi tapi kain kiai di dieu di Selaawi. Ibu ayeuna aya nu maot di dieu tatangga Jembaraya yakin nu ngurus jenazah moal nitah abdi di Pangandaran angger kiai setempat. Makanya yang punya peran oleh dia bukan abdi adalah Pak Kiai nu aya di Selaa. Dumakeun para kiai urang Selaawi sing sarehat panjang umurna. Amin. Kurang tarik. Amin. Nu ditukang si ibu teu amin jiga nu keuheur ka kiai. Duakeun para kiai di Selaawi sing sarehat panjang yuswana. Sebab keung lamun di Selaawi tos teu aya kiai. Makana daripada kiai ngantunkeun ti payun, wios abah kitu we heula bajuri. Si abah si onon. Si abah teh gaduh isrim teu. Ini ngomong bae abdi. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Bapak sadayana nu hadir di dieu yakin tujuan anu utami dina ati tujuan utama dina dada peringatan lahir Nabi anu mul junjunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang sangat luar. Ibu angkat di bumi tanpa dipaksa, akan ini timah Allah nu maksa, tapi kabeh ka dieu sarua maksa. Mohon laras belaan akang di imah pamajikan karena kolot keun ditinggalkeun. Belaan ece nu biasana sok nonton sinetron Ikatan Cinta di RCTI dikantunkeun eta hajat ini ka dieu ece kabeh maksakeun ngan ku maksakeun eta tong dianggap barang teu sabaraha justru berharga karena ku maksakeun ini kaji ibu kaya-kaya menempuh jalan di surga. Alhamdulillah. Sabali katerangan hadis Kanjeng Nabi angkat karena pengajian lengkahna ibu bakal jadi ibadah, kepatna bakal jadi ibadah, bahkan satu acan dilengkahkeun sampai anak Allah terus ngahampura kana dosa ibu jeung bapak. Alhamdulillah. Lengkahna jadi ibadah, kepatna jadi kompak, diukna jadi lempangna jadi ibadah, nundutan cek saha di sini tengor putih surya nunutan jadi ibadah. Bara-bara nunutan kalau bagi mah nu bentak can karuhan geuning datang deui. Ya nu hadir ka dieu teu aya deui ieu nu paling susah. Da jelema teh tukang rupa-rupa, aya nu susah, aya nu senang. Aya nu bunga, aya nu sangsara bener. Bisa koyok ibu terang jauh nu susah teh ieu. Kunaon disebut jelema susah teu kabeuli kopeah-kopeah aja. Oh, si amali
cing abdi we hayang ditoongan ari wajah aa teu ditoong ada tukang kamera mah kitu resikona bu hayang ka surga apa jalanan sok urang wartosan sangat aneh betah ka mana mah jalan sanes kitu ih atuh meni tarik jeung salah deui meni sok tahu jika nu pinter bari bodoh nu kieu kategori bodoh pede nu penting manyorak we ka mana mah jalan ka Jogja gitu ka dieu mah akang ka Paliwetan ka mana mah ibi jalan ka Sur sok bantuan teu hese nyebut gak celengap ka dieu mah alah abah ka kompak ka osan tutuk ketutuk astagfirullah sanes eta di tengah nu make tiung hideung meuli tarik nyebut cerek meuli jeung bohong untung kecuplang kita beuh ih atuh abdi nyebut tutuk ketutuk cerek ih kata ibu saha nu orang nyebut cerek jadi kayaknya lah abdi mah teu nitah bisi pelanggaran buku LPJ na ayeuna mah ece ku sadik orang nyebut cerek eta mah kahayang sorangan berarti si ibu mati iman datang ka dieu geus aya maksud jeung tujuan hayang nyebut cereng untung we ku abdi dituluk-tukeuh da teu ngareunah cenah aya tuluk-tukeuh eueuh naon cereng teu ngareunah aya cereng lamun teu aya naonan jadi ari tuluk-tuk jeung cereng teh setelan eta teh ecep tuluk-tuk tempat cereng igo di mana aya hiburan di mana aya pongdutan sok aya di dieu selawi pongdut naon ari pongdut teh sanes ari pongdut teh jelema ompong gedut besok aya tepakan teuing ecok tuluk-tuk tuk-tuk tah eta teh teh heula eta teh tepak tarang areunah lamun aya nu nepak eueuh nu ngigo tarang areunah lamun aya nu ngigo eueuh nu nepak nah dalam artian di dieu ecok sing hafal ecok sing paham ibu selaku orang Islam kudu ngarti Allah sok nepak ka urang ketika Allah nepak ka urang apapun tepakna kumaha resikona jereng iklan tepak di Gusti bu tuluk-tuk Allah minta sholat jereng laksanakeun sholat tuluk-tuk Allah minta puasa jereng laksanakeun puasa tuluk-tuk tadi Allah minta ngaji urang teh ayeuna keur ngigelan kana tepak ti Allah jereng ku urang dilaksanakeun ibu ari ngaji eta teh wajib apa makruh apa sunat wajib keur saha muslimin muslim boh kolot boh budak boh awewe boh lalaki boh nu jangkung boh nu penet boh nu bener ih ulah peot ecok jelema mah hapa ulahna boh nu bener boh nu hapa hapa mah parek lamun ka jelema mah peot ecok peot henteu peot atuh darek teh peot kumaha umur geus kolot mah sok geus peot bakal bade maot ibu sok atuh ayeuna mah ih kusi mojang abdi mumpung seueur batur kenek eta abah bajuri we heula mun bisa nawar menyajeuk kumaha teh nu pareot gitu dan kayak ulah bakak panitia mah kalau buat panginten Pak Iwan tadi Pak Iwan teh diri wah kami teh cenah wajib menekan ayeuna dangdut dungsi nu haji teu datang hapunten baca mudah-mudahan Gusti Allah manyangkeun kana yuswa Pak Iwan abdi keung lamun Pak Iwan mohon ayeuna saha nu rek tanggung jawab ka abdi da eta panitia ceuk eta nu rek mayarna si wajib atau merencana terido di pengandaran kadieu hayang dibayar hampura palebah kitu mah eceu lamun abdi teu ridho rek naon jijik ka dieu tujuan abdi sae hoyong silaturahmi sareng urang silaawi sabab cekang jeung Nabi berkah silaturahmi bakal panjang umur loba dulur dijeng wit loba dulur geus loba dulur balik bakal meunang doa
dunia krek neangan duit dan lebih duit dibere we syukur henteu we pirang ngapiraku da panitia teh jalmi eling kalaban Pak Iwan eta teh eling teh Pak Iwan nah Pak Iwan geuning cek jamaah teh Pak Iwan eling ngan abdi mah moal ka nyebut eling kek nangtukeun eling henteu Pak Iwan kumaha mere gede ceueutikna mun mere gede berarti Pak Iwan teh kopak-kopak mun mere gede berarti Pak Iwan teh mun mere leutik berarti henteu gede astagfirullah geus sopan deui tadi ka eta nyebut juri ayeuna ka panitia nyebut eling cek urang cair di antawisna nuju ngikelan kana tepak ti Gusti Allah tadi Allah nepak kudu ngaji urang diikelan ngalaksanakeun hayu ngaji ji hayu ngaji cing kalau maka ai kewajiban berang penting ulah lali hayu ngaji ji hayu ngaji kolot muda bo awewe boh lalaki ajakan tetangga rejem babaturan indit babarengan datang ka pengajian omat ka PR bantuan oge ka PR we ulah hare-hare masyarakat ajakan hade hayu ngaji ji hayu ngaji awas mun nyebut aing huntu awas depan nama abah bajuri mun nyebut aing burut sebalik sakopak awana mah ulah benyora hayu ngaji ji hayu ngaji geninganan ibu DKM mending kelih ngajak edan ke jelema ma bapak oma ulah rek poho daek ngaji sangkan teu bodoh ujang nyai oma ulah rek lali daek ngaji sangkan menang pangarti sing saha jalma ma kompak mana siap sing saha jalma ibadat teh jeung elmuna mangka amalna teu ditarima ku Gusti Allah teu ditarima ma hayu ngaji ji hayu ngaji kata nu kitu teh hariri ngajakan eling ngajak teh eling ngajak eling hariri ngajak pepeling atawa ngajak edan urang kami daraekna sok tutup Allah ka urang kita salat jereng laksanakeun salat tos saralaki sadajan tos kunaon abdi naros masalah kitu ayeuna mah kana salat teh boro-boro budak kolot oge sok loba nu teu purun mun sok aya ibu tepulun karena sholat panghoreamna sholat naon Isa yang sholat su yang sholat lo yang sholat a yang sholat mag wes lunas cenah bu haji magani kala kabeh lain kabeh kecok 5 cacak nu 5 geus hoream ngalakonan kana sholat komo nu saje tinggal aya masjid naon ieu teh ceu al-masjid tinggal di bapak-bapak para pemuda kompak nu hadir loba aya barang 100 kurangna dur waktu subuh engke di masjid al-marjuki bakal aya 100 urang nu berjamaah aya moal jurungkeun salaki ceu sok dijurungkeun sok arilit eta salaki ceu lamun ka masjid sok sumanget irit sumanget balik alus mending kena semangat balik daripada terbalik-balik kuciruk ayam berkah mengajak lain ku dunia lu berlimpah tapi sholat berjamaah kuciruk tenang dan bahagia bukan karena dunia tapi sholat berjamaah bukti Lesti Kejora tidak jadi jaminan hidupnya bahagia dengan harta paingan tiling abdi teh salah saprak si Lesti kawin jeung Bilar awakna beki pegang wae
mas nak rencung awak nama di pegang cerita kunawan aja teh pegang luka cenah haji atau pariksa ka dokter si orang teh salakina gede amak cek molototan wae kata pajekan teh mata kan pegang mata pas derongsen teh kamar salaki keur molotot kata sok ibu-ibu nu baredag anjing rongsen kan bae abi majang Rizky Bilar teu wawu jeung Lesti teu akrab dan pernah Bu Haji dokter abi teh jeung Lesti masa panggung di ditu di Pamanukan emut aja dibere panggung cangkung gagah bedol waduh kalau bacang juga rek nangap naon masuk daya Lesti sapanggung betul teu seueur ngalagu 4 lagu terus kalau abi teh kanu hajat mah sabaraha hajat teh eta Lesti dibayarna 200 juta ngalangsa abi curik tak seorang penuh hajat teh enak kabanding ke nasib abi jeung Lesti mana beda Gusti 4 lagu 200 juta punya sayang teuing abdi diberi kudu hajat 200 juta tapi alhamdulillah abdi mah pasek macan pernah tapi kan ka ayeuna dibayar 300 juta da tadi abdi ge ka dieu ku paiwan hayang 7 juta ge ditabar deui tapi kaprokan lain capati aja paiwan teh cenah singri dong wajinya cenah kaselawi maka dia anggap we baraya asa teu kaharti abdi mah jeung paiwan teh teu wawu jauh abdi mah lain urang dieu urang Pangandaran anu geus kieu kudu anggap baraya coba maka kami teh ka paiwan ngalawan deh hampura paiwan keur kieu mah eueuh dulur eueuh baraya tuh paiwan jadi ketempuhan Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Sepalma dia mah kantas maulid Nabi teh lah ayeuna ku kasus Rizky Bilar jeung Lesti teh jadi pengalaman aja jadi enteng tah. Ciri wanita itu harus dihargai. Tidak ada kekerasan dalam rumah tangga. Bukti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan atuh teu bisa nurutan ibadah Kangjeng Nabi menyempurnakan ibadah nurut akhlak Rasul teh maneh hese atuh turutan rumah tanggana kami hirup bahagia Bu Kangjeng Nabi tidak punya rumah bertingkat Siti Khadijah bojona kaya sekota Mekah janda pangkayana saeb duniana gara-gara dikorbankan demi agama mata kuloba sodakoh mah Siti Khadijah ibu berkorban segalanya pangpayuna lebet ka surga udah diizinkeun ku Allah satu-satunya cewek istri anu pangpayuna lebet ka surga Siti Khadijah karena seueur sodakoh berkorban agama dunia saseerna cuma boro-boro saerepna dipengkaja pudunan mulu dan dia meni korek merek eta kongkorong rek dikamanakeun ku aja eta geuleuh ku aja teh mau dibawa maut gelentuk maut mah teh heula aja kongkorong teh milik salaki dipake kawin deui wah geueuh hate coba awewe teh banget ibu nu dina grup WA Allahumma sholli wa sallim wa barik Kanjeng Nabi rumah tidak punya entah jika orang gedung bertingkat kecil mobil mewah tapi beliau sanggup berkata Siti Aisyah baiti jannati rumah tangga kula sana surga bagi tidak ada tamparan tangan bojona selalu dimanjak panggilan Kanjeng Nabi ke bojo ya Humairah wahai istriku yang wajahnya putih kemerah-merahan pernah ibu kusalaki disebut ya Humairah namual da cenah ge hideung bila ku ya Humairah geuneuh kecil ya Humairah ari suku Jabraga ai wajah pewot ada urang mah tara kitunya paling mewah naon papa mun geus tan aya geus kolot teu mah baheula enggal nikah ceuk neng ayam aduh mbak mani gala meni muring cek bulu-bulu nyebut mbak ai sampean romeheun sok raja panggilan teh kumaha saldo atuh kami sapertos di Haji dokter pantes kaya mobil gaduh sareng carogena manja wajan pasek mat mau kemana papa mau
mau ngantor naik Fortuner kacuk cocok ya mau kemana papa ngelajengkol mama mau kemana udah cantik mau ngalah tutut papi udah kayak sekolah dah papa dah mamam lancet nasi diran dah diran lain nasi diran mah abah lelanya apa bajuin tak ketut ini golo papa mama aduh mau tapi nak seperti setel kita panggilan teh mun palang sakina nyebut mama berarti bocor teh papa mun papi mami mun abi umi mun papa mama mun papa mama ya mama papi ya mami ngan supaya gani masalah kena bunda masalah kena teh panda ada mah baheula teh asal nama tina bulan tuh kasa tahun gitunya kulo salaki disebut ayang-ayang da ina malah teu baheula mah Gusti salaki dia setia na motor gerang kabeh teh masuk ka launan patakan masuk alun sok ningali bobogohan dan suka lebay lah geuleuh lah geus nikah mah lain kitu ieu mawa pamajikan teh alkeun bobogohan mah aduh kabogoh teh dibonceng teh mani penuh hati-hati rem jeung kupling main bari motor di menang injol ngebantur gejelik mau kesang sati enggak ani geus nikah mawa pamajikan jaga mawa karung pare mangga logat ge ditarikeun ami salaki na teh ka pamajikan ragrag utang kana cangkeng mah diamek tong kana cangkeng sia utang teh ungap dina kana tak-takna jiga teko pamajikan dia cenah kana tak-tak ka sabarang serebutut kana naon atuh ka tukang kana behel gedebut pamajikan ragrag sugan ditulungan di polototan pok nanti cek aing tadi si Atong milu ari kasalaki kudu turut Gusti boro-boro diapak ayeuna aja ku apak anu kat ayeuna babeakan komode disiksa ku nyebut kitu gesek nyeri hate muhun Bu mata punten Kang Nabi ngangkat harkat martabat lain harkat martabat lelaki An-Nisa nu dititipkeun ku Kangjeng Nabi satu as-shalah salat umat yang terakhir Nabi nitipkan An-Nisa nitip awewe hidup awewe lemah awewe macam muhun sabab awewe diciptakan kalau tina tulang naon si tarik atau tina tulang naon kunaon bapak Allah diciptakan awewe tina tulang kepala sekuat-kuatnya wanita jangan dijadikan kepala rumah tangga yes si tarik kaluhurkeun pereuna mun diacungkeun berarti bau kerekna kunaon abang bajuri awewe teh diciptakeun tina tulang pundak sekuat-kuatnya wanita jangan dijadikan tulang punggung keluarga dibalik ayeuna mah pamajikan usaha kaditu kadieu nengan duit eueuh duit teu hasil belaan nya kanyu ka emo ari salakina kudu dungkul teu kudu buseup teu buseup gapleh aya begitu apa teh salaki ocok ari buburu henteu usaha henteu mumul ece mung gawe tah nu kitu mah mending kene paeh we paeh kedulna aja kunaon Allah menciptakan awewe tina tulang leungeun sabab wanita tidak pantas untuk dijadikan boneka kunaon Allah menciptakan awewe tina tulang suku sabab wanita tidak pantas untuk diinjak-injak kunaon Allah menciptakan awewe tina tulang rusuk dekat dengan hati berarti tanda wanita harus dijaga hatinya dan dijaga perasaannya tepuk tangan Allah cicing abantong keprok jagalah istri jangan kau sakiti jagalah lain kitu bah jagalah istri jangan kau sakiti doanya istri harumnya surgawi jagalah istri jangan kau hianati tangisan istri tangisan bidadari apabila istri marah hati bapak ikut susah anak-anak salah tingkah rumah tangga gak berkah tapi bila istri tenang hati bapak ikut senang anak pun gembira riang meskipun utang segudang si Rejo oyes-oyesan we kita panggil beneran si bapak ngehulung weh ada abdi dia punya perasaan karunya kasih akalnya tuh geus ayeuna mau bagiakan akal
aturan eta mah aturan Gusti Allah ke ulah jadi ukuran gede jeung leutik anu penting barok awas ulang kaleleungit kana pagawean salaki istri anu solihah nu ridho kana naon rupa pamer ti salaki sanajan saeuh yes bapak itu nih tau ecek ku salaki dibere duit 5.000 sapoe nahi moal 20.000 atuh satahunan mahi beurikeun kana kalender sok aja simpan dina meja makan keun antep salaki sina ngadahar Agustus gampang aja mah nyai hayang susu tinuh Januari nyai hayang ngarokok gerelekeun Februari nyai hayang sayur leom salakina dunia mata wakhiru mata dunia almaratu salihah dunia perhiasan seindah-indah perhiasan dunia adalah wanita yang soleh jagalah suami jangan kau sakiti ridhonya suami ridhonya ilahi ada antap silakan orang diajar aja ulangan unun unggul jagalah suami jangan kau hianati marahnya suami murkanya ilahi hasil pengajian ibu-ibu sing jadi perhatian mun salaki eker pusing pamajikan tutong rungsing meuning buka kutang jeung samping asongkeun bujur jeung pingping kageula tong kaya sama cantaman mun salaki hayang nyanu wayahna kudu didukung teu bisa diemung-emung dan ngora geus melenung kalau dia baca kelebihan di awewe ayah kelebihan di akang ayah naon kelebihan di ece bisa hamil lalaki bisa hamil tuh ayah di dia lalaki nu pernah hamil so tah mang ayeuna abah bajuri rek diburuan abdi 50 juta tapi kudu hamil heula bisa moal kelebihan suami juga ada naon kelebihan suami tarang salaki bandingan anak ibaratkeun hajar aswan satu kali ece nyium tarang salaki sarwajan nyium hajar aswan ibu sedangkan nyium hajar aswan sakali nyium hajar aswan bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar diciumkeun pandangan ibu komo kulame 70 dosa nu leutik dihampura ku Allah berarti ibu sakali nyium tarang salaki 70 dosa dihampura ku Allah ada Allah ini ayat tanaga aja tak pataki mungkin datang ngaji salaki datang kai masuk kalian leungeun nanya suku naringkus golan kena kasur cium aya putarana sakali nyium 70 dosa nu leutik dihampura 140 dosa 210 wah makanya nang make erep dosa ibu kumo salaki na hidung matarang na anak we hajar aswan masalah kemari ayo bagajon naik nyiuman salaki lamun salakina keur loba tuh gini ngaku ayo tah ibu haji dokter ya teh awewe ada uang abang tidak ada uang abang tung keripit lain hai hai pulang bawang bibir nyungcung temoga duit kasalaki ngajak perang itu ibu eta mah rumah tangga aya pulus lulus eueuh pulus mampus aya cicis romantis eueuh cicis anarkis ubu ge kitu buat di dokter aya zaman ayeuna mah ari dibere duit 1 juta mah ku salakin aduh sarana teh tah ngadakak juga bakakak dibere duit 5.000 nya ngeyeng itu welan teh arek mah moal cicing harudang bu aya sok turutan rumah tangga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yakin ece kadi akan kadi teh naon atuh dorongan anu utami mah karena aya rasa mahabbah aya rasa cinta ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi rasa cinta pasti ada nyamung jenjurit TV sok aja sok urang arenan lah orang para uang minggu yuk gigi lantai pun sok urang balas bunga kita peringatan maulid rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa sejak
renungkanlah miluan bah ya si abah mah kalau olok tepugu sakame renungkanlah nyace renungkanlah kue rasa cinta teh anehnya Pak Ustad ari kakang jeung Nabi mah cinta teh aneh tapi nyata ajaib padahal ulang teh pernah jeung Kangjeng Nabi muhun ibu ayeuna ditikah ku salaki wajar ibu daek ditikah da aya bogoh eta diawali dengan pertemuan tak kenal makanya tak sayang makanya tak begitu pepatah lamanya kalau sudah kenal pasti kamu tahu kalau sudah tahu pasti kamu mau lalu cinta pun datang asyik coba ngalungkeun sarebu gitu Bu cinta ibu datang ka salaki karena wawuh heula cinta ibu datang ayeuna ka salaki karena bogoh heula apal heula muhun kenalan heula ka Kangjeng Nabi mah aneh ujug-ujug cinta ujug-ujug bogoh ibu jeung bapak tidak pernah tahu bagaimana rupana Kangjeng Nabi muhun pernah kenal tuh pernah kenalan pernah panggil pernah wawuh tuh sekalipun hidup ibu dan bapak yakin sampai saat ini tidak pernah mencium harumnya Kangjeng Nabi muhun telinga ibu dan bapak sampai saat ini belum pernah mendengar bagaimana suara merdunya Kangjeng Nabi muhun mata ibu dan bapak sampai sekarang sampai saat ini belum pernah melihat bagaimana postur tubuh Kangjeng Nabi dan tangan ibu pun sampai saat ini belum pernah ngalaman sasalaman jeung Kangjeng Nabi kunaon kita begitu berat cinta kunaon kita berat merindu semakin menggebu-gebu karena ada perjuangan dan ayeuna ibu pengorbanan Nabi Muhammad Allah wanitakeun alam dunia lamun teu nyiptakeun Kangjeng moal aya urang sadaya lamun teu aya Nabi Muhammad ya Rabbi bil Mustafa barik Muhammad waghfir lana mamadoya ya wasi'al karami makana masya Allah ibu sampai ayeuna meneteskan air mata Nabi Muhammad nitipkeun ka sidina Ali ummati nitip umat dengan perjuangan Nabi Muhammad jangankan dunia dan harta sekalipun nyawa rela berkorban demi kita yang menjadi umatna masya karena kurang cinta ka Nabi Muhammad sekali deui ibu cinta ka Nabi Muhammad kompak cinta ari ibu cinta teu ka Abah Bajuri bah pengakuan awewe sakilo bana Allah nu bogohon ka Abah Bajuri sabab Abah Bajuri lain Kangjeng ibu lamun ibu cinta ka Nabi Muhammad salaki cemburu moal ngarekan moal amek moal sok ibu ayeuna balas rindu ka Kangjeng Nabi teu pernah bertemu geus teu kuat Gusti abdi rindu ka Kangjeng Nabi ya Allah abdi aya menang sapati Kangjeng Nabi hayo we ibu teh keur mepene budak teh nu disebut teh nami Kangjeng Nabi bari ngepluk-ngepluk bujur budak ibu cek ibu teh ya habibi oh Muhammad ya habibi oh kasihku ya Muhammad oh kasihku ya Muhammad kanyanguan ku salaki dicarekan moal salaki paling meneteskan air mata ya Allah mama begitu mama berat kecintaan mama terhadap baginda Nabi terus-terusan mama baca sholawat mama sapaatan bapak isukan di akhirat barokat mama baca sholawat gitu atau tapi lamun ibu ayeuna keur mepene budak cek ibu oh Bajuri oh Bajuri nu disebut Mang Bajuri kanyanguan ku salaki pecek dicarekan bisa juga si Resti ibu ditampilingan dari mana rumah tangga teh jempuri jeung si Bajuri Bu aneh tapi nyata cinta orang ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi yakin ibu begitu tambah tahun begitu tambah usia kakang jeung Nabi cinta lain urangan tapi nama beda jeung kasalaki beginilah beki kolong lain namahan cinta jeung bogoh tapi beki lawa mohon Bu ibu ayeuna cinta kene teu kasalaki
ulah asa-asa boboh kene henteu Kang abah ari abah ka pamajikan boboh kene henteu tuh nah lu nyebut buka eta jawaban yang paling jujur dan normal cek piraku boboh kanu peot cek abi boboh piraku boboh salaki cek teh beki kolot lain beki kasep beki kasap cerek boboh kanu kasap nah jadi awet rumah tangga lain ku boboh ayeuna mah kunya da boboh mah baheula engal nikah teu lami teu lila teu lana teu abadi sama boboh mah sokeuna ku seep lain setan betul mah nya di dahar setan boboh cinta mah sok aya seep hari kercinta masa ngalurung pagenan neng deui ayang deui jang neng deui jang ayang deui aduh deket mosan salaki selalu memuja dan memuji kau gadisku yang cantik coba lihat aku di sini ada aku yang sayang padamu jawaban istri lebih manja di setiap ada kamu mengapa jantungku berdetak berdetaknya lebih kencang seperti genderang mau perang lah aduh malaman pertama mah dicocorongit jadi usap di kayu putihan busara kita ayeuna mah lain kitu ariut modal we sakalian aduh kemana-mana ditutuyun gedeblok labu bis bis zaman bis cek salakina teh angun ayo nama ati kajong penolo aku udah lupa mak bu ibu saya sampaikan ke detik ayeuna yakin beda jeung baheula mohon aduh malaman pertama boro-boro hayang pasea hayang hidup ge era harpun salaki kudu paksedut gengsi atuh dua dinten aja ditahan hayang bobos belahan ka bobong akhirna mah kalepasan salaki ge aya nu pakuntut aya kuntutnya aduh ayeuna mah lain kitu dihajakeun dahadang ge salakina di dapur dut emal ku pamajikanna kalau gede-gede gitu ayeuna bu sampir walak ya junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi dititipkan bukan jeung Nabi awewe salat as-salat nitip salat tak ieu ibu ka hade urang aya Masjid Al-Marju kajeun leueur kajeun hujan yuk salat dijurungkeun sina naikeun ini ka masjid ami menang pahala 27 darat mapai jalan ngajuk-juk ka hiji masjid aja berjamaah tekarasa capek nak sabab ayah apa maksudan hujan angin dara-dara gelap ukur payung nungiungan najan poek bari leur teu paduli kajen sok yakin ada bajuri lamun geus aya maksud tujuan hirup bahagia rumah tangga kunci sok berjamaah dina awal waktuna moal mata kahalangan ku bogoda jeung cocoba cek pamajikan abang bajuri cicing tong ka masjid leur rek mawa itu cicing bah tong ka masjid hujan rek mawa payung cicing poek rek mawa baterai teu kahalang kudu kitu lamun leur makal itu lamun poek makal baterai lamun hujan make maksakeun ini ka masjid alus henteu lamun salaki ece hujan di payung ka masjid teu alus tuna we di luar payung mah sok ajaran heula bocor lamun ceu alus atuh sok ajaran ku abah bajuri silenya celek sorangan di papayung di jero masjid yakin moal disangka alus disangka nu gelo anyar itu abah bajuri ilah di mitinga nyareng celek beki pake payung di jero masjid cek kaalaman bareng cek kumaha masjid bageula jeung masjid ayeuna bageula mah teu aya nu kieu zaman abdi tahun 80-an cek 78 eueuh masjid nu kieu bageula mah ku talumpuh tajuk disebutna ge salat ge urang bageula mah lain kudu kena ku samping ditalikeun ku sarung geus kare salat lain di telepan jeung babangkongan kaalaman pabengeng-bengeng jeung balat ge cenah tapi kompangna di lebat masjid teh ucuh nu kolot tengora budak nini aki-aki aja beda jeung ayeuna masjid gede-gede pengungsian maseutik-seutik mohon loba jelema nu sarombong ka Allah ayeuna mah dibere sabang dibere kebon ku Allah
mani mangga suku dilengkakeun ka masjid jauh ka sawah nu mampu ari ka masjid deukeut suku dilengkakeun kadang-kadang lumpuh teu mampu aya nu kitu aya tong sararongpong teu susah teu bangga ka masjid mah teu kudu barang panglut angkatkeun parangan dua kenca jeung nu katuuk ucapkeun Allah Akbar lohor 4 asar 4 maghrib 3 isya 4 subuh 2 tapi kunaon jelema loba nu teu kaduga sarombong ka Gusti Allah awas ibu dunia kuat dibawa maut apa yang pantas kita bawa mati eueuh deui iwati amal urang dan nu maut mah oge urang sanes soleh deui teu maut kalah mamawan nu batur ari amal oge rek dikamanakeun teu maut mawan nu soleh engke soleh maut rek mawan nu saha da soleh oge aya babawaan bila ku soleh maut mawan nu marjuki mawan nu bajuri aja bajuri maut mawan nu soleh aja nu dicanak mah amal mana amal nu bakal nyalametkeun sedekah jariyah 2 ilmu anu manfaat 3 doa anak anu soleh tapi maregreg ningali babudak tarik haji sok lain ulah nyekal HP silahkan tapi neng engke mah ku ece da ayeuna mah geuningan dicontohan ku indungna loba keneh bukaan HP daripada maca Al-Qur'an muhun seueur keneh berteman ke jeung Facebookan daripada ayeuna berteman ke jeung Al-Qur'an salah boga HP teu salah salah ayeuna HP teu salah nu salah lain HP nu doraka lain HP tapi jelema nu ngagunakeun HP lain nana eueuh HP nu merek nana semua cuma kungsi ya HP yang ditinggali dina HP teh naon sholawatan ku sholawat eta ku aya dina HP didikeun ka budak secara tidak langsung ibu keur menanamkan keimanan semakin ibu supaya budak semakin cinta ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya kana dina HP sholawat rohatil ajyaru tasdu filayalil maulid baheula urang macan aya papatakeun ka budak Gusti urang Kanjeng Nabi Muhammad jeung Arab Quraisy pintar si Neng tanang make baju belang namana Sayyid Abdullah ibuna Siti Dika dibabarkeun wangi seneng pintar Neng sana mi Rejmi mohon aduh Neng kelas berapa sekolah kelas 8 Neng gerak dia wajib ada di warung pamungkakeun dia pamungkakeun botol dia Neng ka dia ada pira ku atuh wajib urang ka ibu dokter ka Neng we Masya Allah semangat yang luar biasa Neng gaduh mama gaduh sesirian gaduh mama gaduh bapak gaduh sok gawe naon bapak gambarnya bapak naon usahana naon bu guru nah hari ini kelas sekolah kelas 8 kelas 8 berarti SMP kelas 2 Neng jadi meni alit sadira teh oh dayana alit Neng Bu Haji pada naros ieu acara teh peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang jadi pertanyaan Neng Resmi Nabi Muhammad dilahirkan di kota mana Mekah pinter wafatna di kota Mekah atau di Madinah di Madinah di makam kenage di Madinah yang jadi pertanyaan Bapak Neng Rejmi rek dimakamkeun di mana di Ancol dina jero naon kubur dina jero di kuburna dina lebat naon tanah Neng semua insan manusia yang bernyawa ku Allah diciptakeun tina taneuh tina naon Neng tina taneuh jadi ulah salah Neng ge engke bakal balik ka mana ka imah engke ka kapan Neng hirup keneh ini balik ke kana taneuh kalian 3 jangkrik Allahumma sholli wa sallim wa barik Allahumma sholli wa sallim wa barik sampira Neng nu tadi Ramana Sayyid Abdullah ibuna Siti Aminah dibabarkeun di Makkah wangi Senin tahun sabaraha tahun gajah tahun 571 tahun sabaraha gajah kumaha tahun 571 Masehi di
disebut tahun. Jadi kia Bu ya, iya peringatan teh sok disebut muludan ya. Ngan ayeuna sepanduk mah maulid. Berarti kalimat aya maulid, aya maulud, aya muludan. Itu semua sama, tapi kita punya arti dan makna masing-masing. Maulud anu dilahirkan, maulid tempat dilahirkan, naon ari muludan peristiwa nu dilahirkan. Aya kejadian, aya nu terjadi dina bulan Rabiul, naon nu terjadi dina bulan Rabiul Awal. Ada maulud seseorang yang dilahirkan. Siapa yang dilahirkan? Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Neng mah teu ngajawab deui geus bisa. Sok Ibu, jadi Nabi Muhammad iraha dilahirkeun 12 mah pangalna 570 hiji patahuna. Seneng poe na ieu. Gajah mah daunna. Rabiul Awal bulanna mun ditaros Nabi Muhammad iraha dilahirkeun jawab baheula. Geus kitu. Tong protes. Kamera ge sorry. Iraha cenah? Itu sabab Nabi Muhammad bukan dilahirkan pada bulan Rabiul Awal ayeuna, lain poe Senin anu ayeuna, lain tahun anu ayeuna, tapi baheula. Tepatna poe Senin bulanna Rabiul Awal tahunna 570 hiji disebut tahun ngan waktu nama paham? Allah masali wasali mabari Siti Aminah waktu sebabar pinter neng sok ngaos sok di mana ngaosna? Oh di madrasah Al-Bajuri. Al-Bajuri udah kasih abang itu wae udah. Aduh saya ke bawah ngimpi wae. Aduh, Bu. Ibu. Awas kita jangan merasa orang yang bangga karena dunia. Tiru akhlak mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sadidal haya yuk aja sing boga ka era Allah geus mere sagala ka urang urang teu jepratna ibadah ka Gusti wa tawadu urang kudu rendah hati henteu sok upami diajak kudunan jang muludan jang rajaban jang jeung masjid jang nyeun agama ulah sokor dan udah mah moal dibawa mah naon anu bakal melaan sedekah ilmu anu manfaat ilmu dan anu soleh ning alhamdulillah ngaji barudak ibu sekarang saudara aya di dia pesantren madrasah ini ya pendidikan anak usia dini ayah putra ibu di pesantren alhamdulillah ayah putra ibu nu ayeuna masih di SD ayah jungteang sina aruwih geus peuting ayeuna teh geuninganan teu areling anak sina caricing di sakola wayah kieu warit kana geus lama bener teh hese ngajujuk pasien mariwah ibu yang efek lapar jika nama tos tuang jajan neng kosok tuang tara kadang tuang naon beas sangu sanes beas nes ngan peda eta sangu nu dituang ku neng asalna tina tina piring astagfirullah tina piring osok neng tuang tina piring tuh kenyi batur nu sae tuang mana kursi samak nak karpet si neng mana bujur neng celana piring awas aja si bener nggak jauh lah padu calangap ya awas aja ya kongkorongok kan begitu naon sorak Allah hayam ngan sorana naon sorak abdi astagfirullah abdi terus lain nama gerak taubat aja kesokan kembali disebut hayam Lama sali mabari. Eko saneng Bu Haji kadu kenang-kenang. Masya Allah, Neng, pokoknya mas semangat. Neng cita-cita yang jadi nawan. Jadi. Aku mau kehayang si Neng mah. Bu, Ibu, Neng bisa menjawab dengan jelas dan benar. Nabi Muhammad lahir di kota Madinah. Di Mekah, wafat di Madinah, dimakamkan di Madinah. Bapak Neng di mana? Neng di Ancol, benar? Ya, salam Nuhun
sabi-sabi ucu bager makanya Bu Haji teh nuju ngabangun pesantren singan beres nah Bu Haji mah tara donatur ka aparat komo ngaju-ngajukeun proposal mah henteu teu kengingan kupun bapak kupun biang amanat mandat sok we aya nu mere arah eueuh mah entong minta kitu ngan insyaallah aja percaya sedekah mah ulah sok karoret ieu aja Allah mah teu ningali dunia teu ningali harta ningali iman jeung tumpah teh bahe mere keja jalma nu koret teh kudu ditek mun arek mere sok diengke-engke jalma nu koret teh kudu ditek ya Rasulullah salamun ya Rabbi asyani wa daraji al-fatayaji ya uhai lalju Allahumma sholli wa sallim wa barik insyaallah hatur nuhun ibu hampun tenyananya Bu Haji kan kasihan 100 padahal mah da kula mah gede naon sababna Bu ayeuna Allah masihan ka urang ageng kumaha urang ngaluarkeunna mana koso malun min sodakotin baliajen hatta disodakokeun lain bakal ngurangan aja ulah cenah aya udunan atuh beak duit lain kitu aja ikhlas jeung agama ku Allah beki loba digantiana tapi itu ayeuna 100.000 abdi mere kasih neng regni Allah saeutik Allah mah yakin aja moal suraya Allah ayeuna ikhlas abdi mesean artos 100.000 Allah geus nyadiakeun gantina panitia geus ngamplopan 10 juta apunten Pak Iwan apunten mari ieu mah nyaruskeun anu atos kitu wah tos kesiapkeun jabat tara duit kumpul Pak Iwan nu atos masuk aya nu sejena pokona mah mobil teh sok pindah jeung ti batur mah ti nu atos mah sagala aya beas tuh bisa percaya Iwan aya beas 2 karung tadi oleh-oleh di Karawang pira ku Pak Iwan rek teu nurutan ieu mah biasa kapan gitu cenah Pak Iwan teu biasanya biasakeun ti ayeuna Bu Ibu hatur nuhun neng jeung neng mudah-mudahan ayeuna pinter teh ilmu manfaatna teh Bu Haji abdi sareng sakan ieu alhamdulillah ucap disarengan kupun anak kupun adik pun anak anu ageng ngiring pamungkeun namina Dikri Bahari abdi gadul masjid namina Azikro karena pun anak anu tos nikah anu ageng teh abdi teh tos kadu incu ieu teh mata abah tong melong we nya geus incuan bisa we jeung abah geus salat ere maot ya Pak abah mah maot abah sok abah heula lah itu kira abdi teh paneuri nya Allahumma sholli wa sallim wa barik tadi anu bungsu namina Haji Cecep tong ana ibu upami ningali pun adi suruh harideung kita teh cacar kakolotnakeun teh kamari uwi umroh sakeluarga abdi mah batur pugikeun ka ayeuna pun adi mah teu damang panas gitu jadi abdi teh 3 bersaudara abdi pangagungna Aah nami anu kadua Rai anu katilu Cecep jadi trio ABC Aah Beben Cecep jadi Bu Haji dokter pun bapak mah upami ngageruan hayang kumpul sareng ABC itu ayeuna teh mah udah teh jajak lili keken jadi lamun ngageruan teh jali ken ih Bu kanu budak nani saya teh mancing doa hayang budak sore pasti anak nu sae manggo Asmaul Husna Rahman manggo Abdurrahman Rahim Abdurrahim upami pamaget sok atuh tina Al-Qur'an sae Asep Mutadin Cecep Muplihin ulah ieu mah ladang corona hasil kopi dipake ngaran budak cenah ti mangsa 3 tahun teu usaha ieunan budak saha ngaranna Udin Kopidin ojak jaga jarak kalau eta nu awewe Yatiban Soswati terus nami dapinya saya kan Gani jang Asmaul Husna tina Gani nu Abdul Gani ngal cenah Bu Haji molotot nyarekat abdi mah moal make Abdul da Gani sote abdi mah ngaran teh tina singkatan Bapak Abdi Angga inung abdi nani jadi Gani oh kumaha lamun inung maneh mumun bapak maneh iding kuning waas lamun bapana Abbas kinuna kokom anakna jadi oh ayu hasil ismu anak beri nama yang baik wa yu'adibu anak beri pendidikan wa yutimu min halalin anak beri makanan anu halal aya pun adik ngiring pun anak ngiring trio ABC alhamdulillah doa kesadayana
Trio ABC bade terbang ke Kuala Lumpur Malaysia. Minggu depan kena show Ibu Abdi duet Trio ABC ceramah dionang ku artis di Malaysia ku Siti Nurhalisa kena ngisi acara dina syukuran hitanan si Upin dan si Ipin. Aduh wajib dokter. Ya ibu-ibu barodok mau Upin Ipin jadi komunang. Alhamdulillah Ibu, Abdi diwaris kupun bapak kupun biang pasantren pendidikan pun anak di Parigi di Pangandaran Abdi di Cineam pendiri pun bapak telu cabang Parigi di Banjar Kersan pun Adi anu ngiring ka dieu mukim di Banjar muridna madrasah dinya sareng PAUD kirang langkung 450 terus ada 500 kirang tempat kirang kelas kirang bangunan we ece anjeun dikanturkeun pupus ku mertua na janten anjeun anu naraskeun itu teh ngabantuan kalender ece tah cenah haji mari marabaya di perang pendang minta doa ke ece itu aya kalender foto orang kali santri aya foto abdian seletik ibu nganu ulah dihina kena butut teh asna di butut ieuhnya mohon eta mah panginten ibu pilih bade ngiring ka barat tabungan di akhirat nyimpen sasieureun sabeuneureun sampeureun urang sokkeun bae ece ku ageng insyaallah bakal barokah ku alit oge ku Allah bakal digentosan ngan insyaallah makin ageng dikeluarkeun makin ageng Allah masih urang sadayana ka barat tabungan di akhirat mangga eta mah abdi mah panginten timkan ibu pilih bade ngiring ece nyimpen sampeureun disukan itu aya kalender kanggo ngabantos pembangunan pondok pesantren pun Adi di Banjar Nurul Hidayah sakitu panginten mudah-mudahan ieu pangaosan ageng manfaat sinareng barokahna sok mangga mangecep adikri bagikeun kana rasawe anu maksad yuk urang mau sholawat ulah sasarangan Allahumma shalli wa sallim wa barik Allahumma shalli wa sallim wa barik salatullah salam Allah ngaceng-ngaceng ngadoa anu barokah Rasulillah salatullah salamullah ala yazid aminan iya sadaya jamaah doa mugi ijabah sing sarering angkat jaro ka Mekah sareng Madinah salatullah semangat sholawat kami yang semangat salatullah salamullah ala yasin putra namugi solehkeun rumah tangga harmoniskeun rizki namugi jembarkeun milik namugi agengkeun salatullah sabaya ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin billah Allahumma sholli ala angkat suara bacakan sholawat sing baraman urang lempur selawi wa dawaiha wa afiatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa salim sadayana Allahumma sholli ala Tarika Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiatil sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma sholli wa sallim wa barik
Cipadeung Jalan Cileuri Palikupan di Abonan Pupujeuh Pangmaruli ulang 4 kawonan ngahaturkeun jazakallahu katsira kasadayana anu parantos ngiring nyumbangkeun nyodakohkeun sebagian harta ibu bapak kanggo pembangunan pesantren Lipun Adi mudah-mudahan digentosan ku Allah anu langkung-langkung sakitu muka pihatur ibu kade Pak Kiai setempat pada nentin ruhata wakawi tuh geuning jurig mah geus balik teh heula da jurig mah kana disebut kana doa. Aduh, iya gading-gading aki-aki beberengan. Sok, apa salah. Mudah-mudahan apa sing panjang umur. Ada Allah waya kumasmain subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, berkenalan ke Ustazah Haji Alhamdulillah ada beratus mendengarkan kajiannya habis itu kaitan kayak orang sadayana ada suatu kehartos bagi ilmu bagikan teman-teman mudah-mudahan biasa diamalkan ke orang sadayana kalian kaitannya acara pokok pentas dilaksanakan ya acara akhir pengitan orang doa kedua satu jadinya baiknya seperti ada alhamdulillah ayatnya cara Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Penginten diseburi selaku membantu acara ini waktos kata seperti lain atau terima suhun bila ia tidak kegirangan. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maka